أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا Muhammad. Kabeh dicokot huluna, dibawa ke Umar bin Abdullah. Nah, didinya dibawa, saya dibawa cek Umar, bikin ke Yazid. Dibikin ke Yazid, saya bikin ke Yazid, seserian Yazid. Bunga dengan kata kaburan anak, akhirnya dibalangkan, titah disepakan. Tidinya lah mulai aya main bola, haram main bola tasabuh jeung eta. Nuneuleuh main bola sarwa, neraka jahanam. Penghinaan terhadap cucu Kangjeng Nabi nu ngaran Sayyidina Husain radhiyallahu anhu. Bangsa tarolol kabeh buatan Yahudi, buatan Nasrani, urang ulah sok kikituanan ku hari mah. Ingat ketika Yazid menghina terhadap Sayyidina Husain, dipakai main bola tah hulu sirah Sayyidina Husain. Akhirnya dibawa ke Mesir. Angkat di Madinah ke Mekah tanggal 2 haji. Begitu datang ke Mekah dek hajian geus umroh, tiba-tiba mimpi Sayyidina Husain kudu berangkat ke Kufah. Ya tanggal 7-8 nu ukuran aturan wukuf nya nama berangkat melalui Tanaim. Di Tanaim geus dijegal ku rombongan kitu Yazid. Nah iyalah tidinya langsung diskusi diplomasi luar biasa. Sayyidina Husain lolos tidinya berangkat terus naik onta kemudian jarombongan nelobaan, kemudian kayak bakal diceritakan aslinya ima asalnya hobae Karbala helanan ke ceritakeun ti mimiti lahirna insyaallah kukula keur dirangkum ku ari nyokotan ti hadis ke didongengkeun supaya nu kolot ge nyaho moal kebal deui mah ieu asa ulah pahisukan bae. Ieu mah tengahna ge helanan berangkat terus sampailah ke Kufah. Panta tadina ge Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain lahir mah di Madinah, dibawa ku Sayyidina Ali ka Kufah. Nu kamari milu jeung kula ka Kufah ningali imah Sayyidina Ali lah leutik. Kemudian aya kamar leutik, didinya diceritakeun bahwa ieu teh kamar Hasan jeung Husain, ieu kamar Sayyidina Ali, ieu dapurna, ieu paranti narima tamuna. Seorang raja gubernur saat eta, masya Allah, jang narima tamuna hanya 2 meter kali 3 meter, 2 ka 3 leutik. Komo kamar Sina Hasan jeung Sina Husain mah leutik jasa duaan di dinya. Tak tidinya setelah Sayyidina Ali terbunuh kan Sayyidina Hasan jeung Husain ka Madinah. Di Madinah di dinya lah Sayyidina Hasan teh kapan kita mimpin ke bakal jelas sama ieu mah singkatna bae. Terus Sayyidina Husain kita beat ka mana ye ka Muawiyah. Emang kunaon kitu ta Muawiyah? Ketika Kangjeng Nabi pupus anu terpilih Sayyidina Abu Bakar nyana panas, padahal nyana sahabat itu paling menonjol di medan-medan laga sebagai panglima adalah Muawiyah. Kunaon anu dipilih Sayyidina Abu Bakar? Mulai dengki ti hari. Tapi ieu sahabat teu meunang di luar ngaji ye. Ieu mah keur carita bae. Pada urangna bae engke teu meunang ngadongengkeun nya. Mun ngadongengkeun pada urangna bae kitu deui. Itu bae lanan. Sebab ya sahabat jeung sahabat tuh mantak sieun ge ngadongengkeun ieu mah sieun. Kan Muawiyah teh sahabat panglima Kangjeng Nabi. Tapi didinya masih kene Sayyidina Muawiyah teh itu nahan kesabaran. Ketika Sayyidina Abu Bakar Siddiq
selesai tidak jabatan khalifahna sugan kapake dari Sidina Muawiyah kunaon Sidina Umar nu ditaekeun. Mulailah Sidina Muawiyah di dia ngabangun kekuatan armada. Nyana nyieun kitu armada kekuatan. Jadi berarti oposisi. Itulah Sidina Muawiyah. Begitu ditungguan beres Sidina Umar. Nyana ngangsongkeun diri Sidina Utsman nu naik. Nah iyalah makin dendam Sidina Muawiyah. Balik Sidina Muawiyah ke Irak, ke Kufah. Didinya lah nyeun kekuatan. Setelah Sidina Utsman tumbang, lain tumbang eureun, kemudian naik Sidina Ali, dahsyat Sidina Ali, peranglah jeung Sidina Muawiyah. Lantaran naon? Ieu tita tadina ge hayang jadi pamimpin. Masya Allah, kos gitulah kepemimpinan. Secara zahir mah kos gitu secara zahir. Akhirnya ya ribet Sidina Ali tumbang lantaran na pedang. Oke, diceritakan insyaallah satu persatu. Nah, ieu mah diceritakan Karbala. Didinyalah terus Sayyidina Hasan bangkit. Sayyidina Hasan, kemudian Sayyidina Husain. Sayyidina Husain kita beat ke Sayyidina Muawiyah. Sayyidina Muawiyah maut, Yazid kita beat ke Yazid putra daripada Muawiyah. Tedaekeun zaman Muawiyah jeung Sayyidina Ali bapak jeung bapak, wari zaman anak Yazid jeung Sayyidina Husain. Kemudian panglimana adalah Abdullah bin Ziyad. Ieu paling buang kawarah mah. Ini nyalah kabur Sayyidina Husain ke Madinah. Di Madinah terus yang kekuatan loba pengikutnya hampir luar biasa. Berangkatlah ke Mekah hasil daripada mimpi. Jeung mimpi-mimpi nu tadi diceritakan kamari bahwa bakal terbunuh Sayyidina Husain. Sebab Sayyidina Husain penghulu manusia anu bakal anu ceritakeun ku Kangjeng Nabi, dua pemuda anu bakal jadi keistimewaan di sorga cek Kangjeng Nabi. Bakal katingali dua pemuda saeta Hasan jeung Husain incu kaula. Jadinya langsung diceritakeun dina impian bakal perang jeung bakal terbunuh. Geus saeueun Sayyidina Husain mah. Mantak Sayyidina Husain mah kapan ieu teh termasuk kana kitu mursyid. Malaikat Jibril ti Gusti Allah, ti malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi, ti Kangjeng Nabi ka Sayyidina Ali, ti Sayyidina Ali ka Sayyidina Husain, mursyid. Dina thariqah moal aya nu kaluar ti Sayyidina Husain. Moal aya nu kaluar ti Sayyidina Husain moal aya. Jadinya terus ke Syekh Muhammad Bakir. Nah, terus saya Sayyidina Husain teh mimpi ka Mekah. Lantaran tadi nak ke Mekah keburu mimpi deui tanggal 7 tanggal 8 berangkat nu kuduna wukuf nyana berangkat melalui Tanaim ka Kufah. Di Kufah geus disadiakeun jang peperangan ku Yazid. Jadinya beberapa hari berarti datang ke tanggal 1 Muharram masih di jalan, tanggal 2 Muharram masih di jalan, tanggal 3 Muharram sampailah tanggal 7 sampailah di Karbala. Nyeun kemah-kemah ngaran-ngarana keur dicatetan ku kula saha nu milu awewe turunan Kangjeng Nabi syarifah berarti itu keneh putra daripada Sayyidina Hasan, putra daripada Sayyidina Husain. Urang lamun ka Karbala ka ditu bakal aya di dinya teh nu mawa cai kieu bae yeuh, cai ngorolok bae. Nah eta bakal dicaritakeun insyaallah Abul Fadl Abbas eta teh dulur Sayyidina Husain beda mah. Nah iya lamun urang geus ka ditu ka Iran nanya orang makom Sayyidina Husain Karbala bakalnya ho kabayang be ta Karbala teh aya Abul Fadl Abbas eta cai ngorolok bae di dinya lantaran ketika Sayyidina Husain panglima anu henteu terkalahkan luar biasa titah beat ka Yazid teh embung lantaran naon ieu sebab Yazid eta neruskeun Muawiyah nu matak embung naon lantaran perpuluh dilaksanakeun haram ieu cek Sayyidina Husain teh di antarana aya sababaraha poin anu dirobah nu di zaman Kangjeng ku Sayyidina Muawiyah dilanjutkeun ku Yazid. Jadi berarti merangan batil Sayyidina Husain teh. Hargai kaula sebagai incu Muhammad, incu Rasulullah. Anjeun geus karobah hukum-hukum menang ti bapa kolot kaula. Kula mah datang ka Irak ge moal kudu beat kanu ngaran Yazid. Satungtung Yazid ngalaksanakeun luar aturan Al-Qur'anul Karim. Masya Allah.
didinya terus yang tenda ayeuna perang sapoe istimewa Sayyidina Husain 2 poe loba nu gugur katilu poe tanggal 10 tanggal 9 Sayyidina Husain leungeun nu kencana geus dak potong kasorekeunana ieuna kenapana dak geus kadi bercucuran darah istirahat Sayyidina Husain lantaran wah perangna geus eueuh tanding jadi lamun Sayyidina Husain turun ke medan laga kafir teh geus teu ka itu bret kaistimewaan ngulinkeun kuda jeung ngulinkeun naon panah jeung pedang iyalah Sayyidina Husain tah baju nu waktu dipake ku manehan perang warnana kostum nu di luar teh nyaho. Nah, mantak di Iran aya 3 rupa, engke bakalna dikupah. 1 warna hideung, 2 warna merah, 3 semu beureum, kaopat warna model. Ieu lah nu dipake ku Sayyidina Husain, warnana lain ieu. Tah, itu sembarangan nih make ieu teh sembarangan. Tuh, gitulah supaya nyaho. Itu Sayyidina Husain tanggal 10 geus tanggal 9 hari geus berguguran geus nyahoet begitu ku Siti Zainab diulahkeun ge perang terus nyarekan Sayyidina Husain ulah geus nyaho bakal maot dahaga Sayyidina Husain teh mentak Abul Fadl nyokot ka Bengawan Efrat tidinya teh dihadang sageus dihadang nyana teh dipenggaskeun leungeunna nu hiji kencapan nyokot cai di Sungai Efrat begitu cai nyokot di dieu dicekel ku nu ieu ditumbangkeun ku musuh ku tentara Yazid dak ku sungut tah tinggal ieu nyokol make kuda ieu geus eplek-eplekan ku sungut nah ku hari ieu da belah ieu blas tinggal make ieu doang padahal nyana ge dahaga tapi nyana teu wani nginum lantaran Sayyidina Husain can nginum. Naon sababna nu matak teu wani nginum? Nyana lamun nginum, maknya nyana seubeuh Sayyidina Husain ieu mah dahaga, maknya miheulaan Sayyidina Husain teu sanggup nyana teh kitu naon ngaranna ngeunah nginum seger di atas penderitaan batur. Sakitu keur perang masih keneh nyana teh tanaon karena adab-adaban datang ka dinya. Ya dianggeuskeun bae langsung joget tumbang nu nginum saurang-urang acan nu mentak lambangna ke di Karbala cai itu di ais ka dieu ngorolok ka dieu ketika kula zarah ka ditu ditanyakeun aya cai naon urang ditu lagi hampir teu nyarahul tah sejarahna aya dina hadis kos kitulah nu mentak jadilah lambang sebagian besar nyaho komun nu zarah rahmat geus teu nyaho kaler kidul mah tah mah geus kula didongengkeun oh kitu mantak jadilah lambang cai tah Sayyidina Husain langsung dahaga sanggeus dahaga geus teu kuat ku dahaga-dahagana jadi dalam henteu keur perang sanggeus henteu keur perang keur tenang tanggal 10 datanglah ke Syam nah utusan daripada Umar bin Abdul nu kamari dicaritakeun di dieu tah pembunuhna Umar teh Umar bin Abdul lain sabenerna mentak persina kill asli nama kos gitu langsung bae ditumbangkeun ceger dibelah heula ceger memehna heula memeh lantaran kuat jasa Sayyidina Husain mah hampir eleh tentara Yazid sakitu lobana hampir eleh nah kuari Sayyidina Husain teh dikakalakeun cak Syamir kuari kieu di seluruh arah urang panah ieu Husain jadi dipanah di seluruh arah kaler kidul wetan kulon dipanah cep geus beres ngaguling nyana turun dibelah heula di dina jeger geus dibelah langsung nyana neuleuh surga seuri nyana bahkan Kangjeng Nabi geus nyawean cak Kangjeng Nabi na ieulah janji Gusti Allah nu pernah ku abah dicaritakeun bahwa anjeun bakal jadi syahid cak cenah ambis jasa ngeunah jasa hayang hirup deui hayang perang deui pohara jasa tadi kitu-kitu ge urang mun titah perang embung bae
Allah. Itulah Sayyidina Husain in matak mursiduna. Nah, wa mudabbiruna wa murabbiruna. Nah, iyalah Sayyidina Husain. Langsung ditumbangkeun, ieu hulu nama ke pedang. Pisah. Sanggeus pisah, careuri kabeh. Ke nu ngaran Zainab, nu ngaran Fatimah Incu ieu mah Zainab Incu, Zainab Fatimah Incu. Dari putra Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain kabeh araya ngaran-ngaranan ke tah ieu mah huluna di dinya begitu dihareupan ku Siti Zainab, Siti Zainab cerik, kemudian Siti Zainab terasa aya Kangjeng Nabi geus teu daya teu upaya sebab ieu teh kadeuleu secara zahirna mah dahsyat tapi setara batin mah geus aya di salalorga kabehan. Senyum Siti Zainab, Siti Fatimah kabeh dicokot huluna, dibawa ke Umar bin Abdullah. Nah, didinya dibawa, saya dibawa cek Umar, bikin ka Yazid. Dibikin ka Yazid, saya bikin ka Yazid, seserian Yazid, bungah dengan kata kaburan anak, akhirnya dibalangkan, titah disepakan. Didinya lah mulai aya main bola, haram main bola tasabuh gini. Nunel main bola sarwa, neraka jahanam. Penghinaan terhadap cucu Kangjeng Nabi nu ngaran Sayyidina Husain radhiyallahu anhu bangsa tarolo kana kitu. Buatan Yahudi, buatan Nasrani, urang ulah sok kikituanan ku ari mah. Ingat ketika Yazid menghina terhadap Sayyidina Husain, dipakai main bola tah hulu sirah Sayyidina Husain. Akhirnya dibawa ke Mesir, di Mesir gitu kene. Jadi berarti ti Kufah dibawa ke Baghdad, di Baghdad dibawa ke Mesir, penghinaan terhadap cucu Kanjeng Nabi. Luar biasa Sayyidina Husain geus uncang-uncang di surga. Dikuburlah sirah Sayyidina Husain di Mesir menurut sakaol, tapi ari awak nama di Karbala, tah nu kamari kula kaditu ziarah ka makom Sayyidina Husain sebab nyana sebagai mursyid. Tah gitulah Karbala tanggal 10 jutaan manusia bakal datang ke Karbala. Moal katahan jutaan eta mah tiba heula jutaan manusia di berbagai negara. Tinggal sababaraha poe geus dipersiapkeun di Iran, bakal di Kufah, bakal narima jutaan manusia. Teu bisa katahan. Gitulah Sayyidina Husain. Seserian Yazid. Nah, di dieulah maha kawasa Gusti Allah jeung maha segala-galana wa huwal qahiru fawqa ibadi. Aneh, di tubuh kerajaan Yazid ternyata kontroversi antaranya jeung ponggawa-ponggawana. Spontan teu menunggu bubulanan deui. Hitung jari hari ke-1, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh dibaca ku masyarakat di Iran, di Irak. Penghinaan Yazid terhadap Sayyidina Husain. Motifna naon? Dibaca ternyata motifna motif kezaliman. Sayyidina Husain ieu numbangkeun kezaliman. Perang teh lain lalagaan, jihad fisabilillah. Simpati manusia terhadap Sayyidina Husain dan buah sat luar biasa. Teu katahan dek diabing Yazid ku masyarakat. Hudang Irak, Iran, Mesir, Yordan, Syria, hudang kabeh dek numbangkeun kepemimpinan Yazid. Iyalah Bani Umayyah. Masya Allah. Iyalah mun dicaritakeun ieu mah dicaritakeun Karbala lantaran minggu hareup geus liwat. Jadi berarti Sabtu bakalna jutaan manusia di Karbala. Nah ieu urang kebenaran pas ngabahas Sayyidina Husain Karbala. Mudah-mudahan urang dihijikeun jeung Sayyidina Husain. Jeung para penegak agama Allah dihijikeun jeung Kangjeng Nabi di akhirat babarengan jeung ahli-ahli Allah jeung para syuhada wassalihin. Amin ya rabbal gaduh putra di antarana ialah Qabil sareng Habil. Kangjeng Nabi Adam seluruhna gaduh putrana adalah tis'atun wa salasuna 39. Boga anakna 39 Kangjeng Nabi Adam. Dunia sakil legana dieusian ku 39. Sedengkeun ablag-ablagan sepi meureun dunia.
kakarak Kangjeng Nabi Adam Siti Hawa haju anak ngan Ari Kobil mah Kobil eta cak sariwayat mah lahirna di sorga, Ari Habil mah lahirna di dunia di dunia. Cak sariwayat Kobil mah Kobil eta kelahiran sorga ini eta. Kobil, Ari Habil mah kelahiran bumi. Supaya rada cepet Gusti Allah teh ngalobakeun makhluk maka ngalahirna ieu Siti Hawa sakali lahir sajodo dua-dua lalaki awewe lalaki awewe lalaki awewe kitu bae tah sajodo kabeneran Kobil mah ngajodokna ieu jeung hiji awewe nu ngaran Iqlima gelis. Ai Habil sajodona jeung Labuda rada kurang gelis. Mulai berbes lah gitu. Rada kurang gelis. Sedangkan instruksi ti Gusti Allah kawin teh silang. Disilang kawina lamun tadi Kobil ngadulurna ieu adalah jeung Iklima tah si Iklima anak kudu kawina jeung Habil anu tadi kaluarna ngajodokna teh jeung Labuda tah Labuda kawina teh jeung Kobil jadi disilang-silang anu pertama lalaki awewe nu kadua lalaki awewe tah lalaki nu kadua kawin ka awewe nu pertama lalaki nu pertama kawin ka awewe nu kadua kitu bae tah silang ulah dikawin kuno babarengan jeung ngalahirna harita jadi teu meunang bareng jeung kembaranana eta lah hukum di zaman Kangjeng Nabi Adam alaihis kawin dipersilakeun geus aya instruksi kawin cuman instruksi hukumna kudu disilang teu meunang jeung kembaranana eta hukum mulai tadi dijata lantaran begitu diinstruksikan kawin umur kakarak 20 tahunan kabeh ge instruksi ti Gusti Allah kawin seperti eta sak ti Kobil kakakna ngeunah bae sia Habil dikawinkeun ka kembaran aing geulis ka papan ayeuna si bae kawin ka kembaran sia ieu dideuleu atuh kulit ya berebes lah cak urang berebes emang anu geulis gitu di berebes tah eta kos kitu tah jadi kurang naon gitu amperna kurang naik Kobil jol teh iblis datang ka jero hatena mulai ta iblis ge pan diusir di sorga leuwih ti heula pan iblis wah ini cek ini makanan gua asup ka jero hatena deal siapa pan kelahiran sorga sarua jeung aing mulia urang Habil onam kelahiran bumi India urang mah lain deui mulia tuh nu mulia ulah sok kawin kanu jore penghinaan mungkin nu timbul tetep mulia mah kudu kanu geulis bae mun kawin kanu jore mana teh engke jelema jeung ka dituna anak incu oh Kobil mah kawinna kanu jore tah eta kan izin tabil cak juri ya pugu cek jalan teh atuh pugu embung ieu ge eta mah abah ngomong cenah hukum ti Allah eta bohong sebenarnya mah eta bohong eta eueuh ti dituna eta mah kabisa abah bae abah teh deudeuheun ka Ki Habil ka adi sia nu bentek dikawinkeun kudu ka kembaran sia nu geulis ai sia nu kakakna nu kelahiran di ditu kudu kawin ka adina Habil eta teh lain ti Gusti Allah kajen kukumah ge bibisaanan bapa sia Adam ngaranna instruksi ka ditu demo apa ka ditu kamari kan demo ka Jakarta demo pugu ieu ge cak Kobil teh aing tetep bae embung kajen kukumah lagi embung bae teu beja ka abahna bah naon Kobil ubah abah bae
iya nu bener ya utar atur nikah ya kayak gitu instruksi itu Gusti Allah asal teu adil ya kos kieu ya manya ai kula dikawinkeun kanu kurang geulis ari habil dikawinkeun kanu geulis ta ieu teh akur kos kieu teh lain ti Gusti Allah kajen ku kumaha ge kadengen ku habil cek habil teh qabil ulah kitu aing mah jaan dek kata aing titah kawin kanu jore aing mah daek bae namun bener-bener instruksi ti Gusti Allah aing mah geus kumaha Allah bae lantaran dia moal kembali hidup di dunia engke ge urang bakal baliknya ka Allah dalah sia ngomong samanehna bae geus bae we ieu mah bohong ieu lain ti Allah ya kajen kumaha lain ti Allah ieu mah kajen ti Abah ieu mah emang Abah bangka warah ya mulai ta eta lamun sok ngerekan Abah teh eta mimitina teh tidinya tah di Cikubaya duaan teh sok ngerekan Abah teh ieu Masya Allah mulai tidinya cak kangjeng Nabi Adam ita amarallahu Allah marintah ayu zawija Qabila labuda ukhtabil wa zawija Habil yaqlima ta eta teh instruksi ti Gusti Allah cak kangjeng Nabi Adam anjeun Qabil kudu kawin kala budak dulur Habil kudu kawin ka dulur itu Qabil ngaran itu instruksi Allah teh bisa cak Qabil kajian kukumah kula mah embung kajian kukumah tetep kula mah sakali embung sebab ieu kula mah teu percaya bahwa ieu teh hukum ti Gusti Allah teu percaya mulai kakarak aya sakituan ge hukum Allah geus ditentang cek urang mah tuh kakarak tarurun di sorga pan saeutikan keneh jelema teh atuh mantak naon narurut ka Kangjeng Nabi Adam henteu tanggeus mulai henteu nurut ya Allah terus bae iblis tadaekeun leupas ti Qabil ieu mah kajian kukumah kudu selesaikeun masalahnya selesaikeun di mana mun terus-terusan kieu pan isin ka dituna ieu isin urang ini kemana Qabil kawin jeung Jore aya Habil kawin ngan eta isin gengsi ieu gengsi urang mah panturunan sorga oh moal aing teh moal kajian gua tetep bae teu hayang aing mah ajeun geus kieu kumaha kajian kumaha ge urang pokona pas ini bae heula tah tidinya Qabil mikir pas ini unggal poe sakumaha kucing jeung anjing asal kapanggih wong kaki Qabil teh kaki Habil teh tuntutanana Qabil luar biasa lobana Qabil mah kakakna Habil adina Habil mah nurut bae aing lah kumaha bae sabodo Allah nu penting mah urang mah ibadah nuturkeun aturan Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala lantaran terus-terusan memuncak permasalahan teh tah kuari mah diinstruksikan kieu ayeuna mah kieu bae atuh nyieun korban lamun memang bener-bener ieu teh kitu menang ti Gusti Allah maka engke aya tandana mun maneh teu percaya bahwa ieu teh instruksi ti Gusti Allah sok nyieun dumades maneh ka Gusti Allah taqarrub ka Gusti Allah sapopoe maneh mah ieu Qabil cak Kanjeng Nabi Adam teh kunaon teu inget kanu nyieunna ieu tuturkeun Gusti Allah ibadah ka Gusti Allah moal kembal hirup di dunia tuh deuleu Qabil tuh Habil mah nurut jasa adina kabeneran nurut kakana kurang nurut jatan ka kuari teh kakak sok rada kurang nurut teh heran orang-orang ati dituda ya Allah eta kos kitu yes nyieun korban kuari mah nyieun korban naon nu deuk dikorbankeun ku maneh Qabil ulama supaya Gusti Allah narima ka kula deuk korban lantaran kula mah petani hasil tani bae ayo geura kumpulkeun maneh Habil naon kula mah lantaran pangangon embe kibas kula mah cirina naon cak Qabil ieu bahwa korban ditarima ku Gusti Allah jeung teu ditarimana engke cak Kangjeng Nabi Adam lamun ditarima bakal turun langsung ti langit seuneu set engke ngalahap anu ditarima mun
anu maneh Qabil ditarima beak engke garing dihakan seuneu dilentab seuneu lamun nu ieu anu diterima nu kono Habil nu embe beak ku seuneu kitu bae oke cek nyana jadi geus dikumpulkeun ku nyana harta-harta hasil tatania dikumpulkeun anak hasil tani mun pare nu pangjore nu dek dikorbankeun teh lamun gandrung anu geus pangjore kurma nu pangjore dihiji-hijikeun bangsa anu bakukul-bakukulna eta dek dikorbankeun ari nu bararagusna mah ieu dipake ka hook punyana jang ditumpuk-tumpuk harta njore ari ako Habil mah begitu dikorban teh wow neangan umbe nu wang gedena jeung nu wang bagusna dipantian ku jana ieu ujang Gusti Allah bae korban ka Gusti Allah entakan nu wang gedena wang bagusna wang lintuhna jadi beda karakterna ai Qabil mah kos urang Cikupa nu pangjorena bae ai Habil mah kos urang Cilongok nu pang bagusna bae sia cek urang Cikupa tak eta kos kitu kayana teden bek teu kebal langsung turun seuneu tet neong itu turun seuneu cak Qabil pasti nu aing nu dilentab ka jeung ku komal pasti nu aing mun aing nu dilentab berarti aing kawin jeung nu gelis mun aing kitu dilentab berarti ieu teu beres urusan ieu turun sana ka dieu ka ditu aing nu dilentab embe plek bawa ka luhur teh aya tinggal ieu bae korban Qabil hasil tatanin hasil tani nu jarore teh teu dilentab ku sento cak Kangjeng Nabi Adam nu ditarima nu mana nu ditarima nu mana tah cicing bae Qabil gas udah loba omong ya Qabil teh abah gua ari cenah rencana ka Mekah mah eger ka Mekah ka ditu atuh eta ka anak ka kolot kos kitu eger ka Mekah mah isi rek naon tuh di dieu mana naon kula mah padahal boga rencana abah ka Mekah adi dibunuh sakuai jadi aya abah aya keneh mah mungin aja rada kagokeun ka Mekah ditungguan nyana nungguan abah na ka Mekah tah sekian bulan berangkat Kangjeng Nabi Adam ieu adalah ka Mekah Qabil tenang geus eueuh sasaha ngan jeung Habil doang berikut dulur-dulurna jadinya lah mulai nyana dendam kesumat hasud anu luar biasa di jero hatena hayang ngabunuh Habil ieulah cerita eta dicaritakeun ku Gusti Allah dibejakeun ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naon ieu nu matak dibejakeun tah kamari Yahudi kamari musyrikin munafik teu percaya ka Kangjeng Nabi ulah kaget Muhammad munafik teu iman ka anjeun musyrikin nah musuhan ka anjeun kapirin ngamusuhan ka anjeun cikene nu kamari dicaritakeun teh ngamusuhan ka anjeun horenganan baheula ge takarak ge turun ti sorga ka dunya ieu anak incu Kangjeng Nabi Adam anakna sorangan Qabil geus boleh teu percaya ka Kangjeng Nabi Adam geus teu iman ka Gusti Allah malah ngabunuh adina nu ngaran Habil dicaritakeun ka Kangjeng Nabi abeh Kangjeng Nabi ieu tenang tentrem adem sebab lamun teu nurut jelema ka Kangjeng kemudian Kangjeng Nabi na teu dihibur manusiawi kan Kangjeng Nabi sifat kemanusiaan apa aing teu diturut aing kitu mah aya dongeng-dongengna tah Kangjeng Nabi Isa ge teu diturut jah heueuh tuh Kangjeng Nabi Adam ge teu diturut jah heueuh atuh kong aing abeh kitu mantap tenang Kangjeng nah ieulah didongengkeun ku Gusti Allah melalui ayat watslu bacakeun ku anjeun ya Muhammad he Muhammad alaihim atas kaum anjeun
baheula dibacakeun ku Kangjeng di Madinah, terus disampaikan ku umum ku sahabat, disampaikan ku tabiin, disampaikan ku atbat tabiin, kuari poe Minggu disampaikan kuari kurang kadenge ta dongeng eta teh ta ieu ayat. Bacakeun Muhammad ka kaum anjeun. Naon nabaab Nabi Adam, berita anak dua Kangjeng Nabi Adam alaihis nu ngaran Habil jeung Qabil, caritakeun bil haqi kalawan sa bener-benerna. Il qurba qurbanan, waktu Qabil jeung Habil ieu diperintah dumadeheus ka Gusti Allah nyin kadeheus nyin takrub melalui kurban ilallahi ka Gusti Allah nu dilaksanakeun ku Habil makibas, Qabil mah hasil tani yakni zaro. Patuku bila min ahadihima ditarima na ti salah sahijina hungkul nyata nu ditarima nu Habil. Ari nu Qabil mah teu ditarima walam yutaqabbal minal akhar. Kasimpulanana korban Habil mah diterima, cirina dilahap seuneu. Qabil mah teu ditarima. Cirina aya bae di dinya teu robah-robah. Tidinya lah mulai Qabil bendu ka Habil, nyimpen di jero hatena hasud anu luar biasa, nungguan Kangjeng Nabi Adam munggah haji. Teu Kangjeng Nabi Adam munggah haji, ngaharep Qabil ka Habil. Abah geus eueuh, emak geus eueuh, tinggal nyana bae. Habil, aya naon ka dieu? Aya naon? Cak Qabil la aqqa Tuhan bang, aing bakal ngabunuh sia. Bunuh sia ku aing. Cak Habil qala 5 kok main bunuh-bunuh bae emang aya naon? Mana kurban mana mah diterima kurban aing henteu. Ki atuh teh urusan Gusti Allah tah mah. Cak Habil teh innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Nu ditarima teh jelema anu sieun ka Gusti Allah, mukmin, muttaqin, ditarima aing teh ditarima teh mah tuh urusanna kurang takwa berarti teh mah. Ulah ngabunuh kula ka Gusti Allah kan teu bisa. Gara-gara sia aing bogol mah. Buluh sia ku aing. Geus bebeneran ditutur-tutur bae. Geus diagag-agag bae, geus dikieu-kieu bae. Leungeun. Cak Habil cak adenaka dengan bahasa anu lemah lembut. Ka laim basatta iyadaka ma laim basatta ilayya iyadaka litaqatulani ma ana bibasiti yadiya ilaik li aqatullah. Bahasa lagi lain Habil. Ka dek ngabunuh bae jak urang mah ieu ajar sararieun jasa ka Gusti Allah. Lain basatta yakin pasti nyata lamun kakak ngagerakeun leungeun kakak, manjangkeun leungeun kakak, ngulurkeun leungeun kakak dek nampiling ka kula, kakak dek nyabok ka kula, kakak dek kabunuh ka kula, ma ana bibasiti yadia ilaik. Kuring memual kudu males uluran tanah, kula memual nyabok ka kakak, kula memual ngabunuh di eueuh saeutik terbersit di jero hate hayang ngabunuh. Eueuh saeutik hayang males kakak ngabunuh kula mah dek cicing bae, kakak nampilih kula mah cicing bae, kakak dek jawab kula mah cicing bae, pokona mah kula mah moal ngabunuh sama sekali. Silakan kumaha kakak bae lantaran ini akhafullah rabbal alamin. Sia sekali eta Habil mah bahasana anu luar biasa. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismik fatakuna min ashabin nar. Cak Habil teh asanyana kaula teh ieu adalah sieun jasa ka Gusti Allah lamun sampekeun ka kakak ngabunuh ka kula atuh meureunanan seakan sing kuring teh kula teh ieu berharap kakak teh ke bakal balik ka akhirat teh mawa dosa kula jeung dosa kakak sorangan memeh ngabunuh kula, memeh ngabunuh kula ge kakak geus loba jasa dosana ditambah jeung dosa ngabunuh ka kula, duanana dibawa ku kakak engke kakak di akhirat patakuna min ashabin nar atuh engke bakal jadi ahli neraka.
bahasa luar biasa aya bahasa ini uridu antabua sanyana kaula ngarepkeun kanayan babalik berarti boga harapan lain boga harapan lantaran eueuh maksud males ngabunuh seakan kos nu mengharap nyana teh dibunuh lain mengharap dibunuh urusan dibunuh mamangga kumaha kakak ngan kula henteu ngamaksud dek ngabunuh lantaran cakang jeung Nabi ge al-qatil wal maqtul finnar jelema nu ngabunuh jeung nu dibunuh sarua pada asup ka neraka lamun anu dibunuhna boga niatan hayang ngabunuh mantak cakang jeung Nabi teh al-qatil wal maqtul finnar nu ngabunuh jeung nu dibunuh asup ka neraka cak sahabat Gusti Rasul aya nu ngabunuh mah kaharti ka neraka aya nu dibunuh panu dibunuh ge nyara teh lamun imkan mah hayang ngabunuh oh jaheunya nyara ge ngan eleh bae gelutna lantaran eleh kabunuh jangan lagi hayang ngabunuh hayang malas kaeta duadak al-qatil wa maqtul pindah habil mah eueuh maksud ngabunuh kulantaran eueuh maksud ngabunuh dengan bahasa anu lemas disebutna al-kalamul jami'ul mani mun cek ahli dilagah mah nu mantak bahasana inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar geus pihartieunana aduh kakak lamun kakak sampai ka ngabunuh ka kula jakula mah moal ngalawan teu hayang ngabunuh deui ka kakak atuh engke berarti kakak teh mun bali ka ditu teh mawa dosa dua dosa kakak memeh ngabunuh jeung dosa kula atuh engke di akhirat meureun pinuh ku dosa mangga sakumaha kakak bae kula mangan sakadar nasehatan doang sia ngomong ke situ balangan nasehatan sakadar wah ini teu bisa diomong ku kumaha masya Allah. Nah gitulah akhirnya kumaha langsung ditikem sanggeus sadikit tikem bingung aing ngabunuhna kumaha can aya pembunuhan pan harita can aya pembunuhan cara ngabunuh ngaleungitkeun nyawa artina ieu ku sabab dikubahakeun lah bingung dijotos besi teu bae digebug besi teu bae dikumahakeun ieu dikumahakeun bingung nyana mikiran ngabunuh ge bingung lantaran can pernah aya nu ngabunuh pan harita mah manusia pertama nyana eta anak Kanjeng Nabi Adam anu ngamimitian dek ngabunuh datang ka ngabunuh ge bingung kumaha carana ngalamun bae Habil geus aya bae di sisi dicekelan bae kieu dek dibunuhneun bingung cara ngabunuhna kumaha cara ngabunuhna sok iblis asup deui ka jero hati aya sia bodoh-bodoh teh atuh ngabunuh bae heseun amat cak iblis teh atuh teu kumaha aja can urang anu dibunuh Japan dia manusia kakara kayak urang doang ngomong aja di jero hati jeung iblis ya kada elekeun ya elekeun ya da iblis teh keluar nu hiji tek kaharep ngarupa nya jeung iblis tu saja gelut binja barang gelut nu hiji dicekel tek dikahadapkeun terus jokot batu digebukeun buak kana huluna hai oh tak kitu ngabunuh mata jadi dicontohan ku sakadang iblis masya Allah tuh gitulah Qabil teh oh jaheu babarinya eta iblis nu hiji pae kakara pae geus pae nah Habil aing geus bisa sebab aing geus kuliah aing kuliah ngabunuh aing geus bisa sih kuliah ngabunuh nangis aya dosen iblis langsung bae nurutan iblis jadi diperagakeun ku iblis cara ngabunuhna mantak cekel tujahkeun langsung liak nyokot batu nu gede diangkat ku Qabil gejretkeun kana huluna gujret gitu syariat masya Allah gitulah bakal jadi ahli neraka wa zalika jazaa'ul zalimin nyanda jadi ahli neraka babalas jelema nu zalimah tidinya lantaran keheul jeung keukeuh bae hayang ngabunuh fatawaat maka ngagoda zayanat ngahiasi lahu ka Qabil nafsahu kana nafsuna qatlahihi kana ngabunuh dulurna nu ngaran Habil diperagakeun ku iblis faqatalahu maka dibunuhlah ku Qabil Habil dengan cara diperagakeun kos sakumaha iblis fa asbaha minal khasirin
barang geus bae ngalangsa lantaran iblis kala luar tina hatena ditinggalkeun kabur malah kadenge kaburna ge hayuh sia cilaka Qabil cak iblis kan cilaka sia Qabil cak iblis aing geus teu tanggung jawab aing ge ieu doraka setik di sorga turun ke handap baheula kalantaran teu percaya ke Adam aing dilaknat ku Gusti Allah sia ku ari termasuk laknateun Allah aing teu tanggung jawab kumaha sia bae Qabil ceurik deui kadung ditangkep punyana aduh hadi cangkana ditangkep punyana masyaallah ieu aya ku kieu-kieu teuing ditangkep punyana bari ceurik nyaah jeung deudeuh diciuman geus pae kakak de kudu kumaha ieu teh kudu kumaha jelema geus Kangjeng Nabi Adam Siti Hawa ka Mekah adi-adina jararo tinggalnya na doang duaan ditangkep punyana geus dibunuh lantaran iblis tak kalaluan mana teuing luar biasa sedihna Qabil harita neuk minta tulung ka mana ngan sakikituna jelema dibabawa kunyana dipapanggul kunyana ku deudeuh jeung nyaah deudeuh jeung nyaah dipanggul tok ka Masrik 60 km mamanggul bae dipanggul deui ka Magrib 60 km bulak-balik lantaran deudeuh jeung nyaah masyaallah kudu dikumahakeun atuh ieu adi diciuman deui dipanggul deui dicium deui dipanggul deui dicium deui dipanggul deui eta sakitu geus luar biasa 40 poe cak sakol maki kituan bage iblis asup deui geus dibunuh mah ulah sakaduhung-kaduhung moal hirup deui kajen kumaha moal hirup deui dengkeun Kangjeng Nabi Musa jeung sahabat-sahabatna yane kaum Bani Israil na diinstruksikeun tindak asup ka negeri eta di mana eta negeri teh yakni kitu Palestina terus datang ke Syam Syria dicek heula ku kaumna 12 qabilah kaum Kangjeng Nabi Musa ngecek ternyata anu 10 memundur lantaran lawan anu luar biasa geledek jeung jarangkung ngabejakeun ka kaum-kaumna teu sanggup kami kudu berangkat ka negeri eta lantaran urang kadinya meureun nyawa tapi nu dipumping nu dipingping ku Yusha bin Nun kikalib nah ieu mah nama teu ngabejaan ka kaumna ngan sakadar bebeja ka Kangjeng Nabi Musa alaihis bebejanya naga Kangjeng Nabi Musa ya kaum tegol deui mah Kangjeng kumaha ulah na gedena Kangjeng Nabi Musa pokokna mah urang berangkat lawan sebab instruksi Allah moal pati-pati urang diinstruksikeun ku Gusti Allah lamun memang ieu urang bakal cilaka moal kajen ku kuweul kajen teh jarangkung gede pasti ieu tanagana mah lembek itu cak Kangjeng Nabi Musa moal pati-pati urang diinstruksikeun asup ka dinya ti ngalawan jelema-jelema nu aya di dinya kecuali eta jelema teh moal henteu cak Gusti Allah eta teh sangkilan jangkung sangkilan gede ge eueuh naonan pasti eleh urang bener oge cak eta Kangjeng cak Isa nya mah geus teu ngabejaan ka kaumna tanya ku kaumna Yusa kumaha eta sanggeus dicek di ditu di Palestina jelema-jelemana kumaha eueuh naonan menang urang kajen kumaha kami mah dek nurut kumaha cek pimpinan bae tah nu 10 golongan mah mayoritasna nu lobakna luar biasa ngomongna ka masyarakatna ka kaumna ye urang datang ka ditu teh ngan ngadon disintrekan doang ge pae bayangkeun ku sia kumaraneh kabeh aing bae cicing di hadapan ceulina eta tiis jadi ceulina bae ge eta bisa pake nyiuhan luar biasa paneta ceuli bisa pake nyiuhan ku sia bayang ku tah gede jasa ulah nyaritakeun gede ceulina bae heula ceuli aju aing cicing pajar tangkal kayu horenganan eta amparan sakitu empukna horenganan kanjut
bayangkeun coba kusia ya Allah ya Rabbi mun teh nyaho mah mun nyaho mah mun teu aya nu ngarokok haju nyecelek maka dinya hatu aing terus bae ngeunaheun kan nyecelek kaju kagulung bener kiamat ku aing teh cak anu bohong na eta mah ku gede-gede na kos kitu masyaallah luar biasa tah eta kaum teh harita atuh areng milu oh cenah lain lawanan urang eta mah kos kitu makana lain lawanan tambah tugas gitu mah sin atuh urang eta teh Allah mah ndek nyieun kamonesan teh model kos kitu jelema biasa titah ngalawan jelema jangkung gede tapi ieu perintah Allah urang nu laletik titah salat sapoe sapenting 5 waktu ai baheula nu galaladengan sawaktu doang baheula mah pan jelema teh 2 kali lipat urang ye jalangkungna teh 2 kali lipat urang lamun urang 1,5 meter nu baraheula mah 3 meter tapi salatna ngan sakali doang aya nu magrib doang aya nu isya doang aya nu subuh hungkul urang mah laletik tapi 5 waktu pan pohara mantak haju loba nu qoid ge ieu kararuateun salat ieu tapi kan dirasakeun ku urang makin salat makin ngeunah malah tambah jeung rawatibna qobliyah jeung badiahna malah mah hayang keneh salat tambah salat duha malah hayang keneh tahajud beuh mantap keloba nu geus tarangna harideung dipantau-pantaukeun ieu teh kudu kungeunahna ieu salat dinaheun masyaallah eta kos kitu Gusti Allah teh nyieun kitu kamonesan seperti eta nah ieu umat Kangjeng Nabi Musa nu 10 ngomongna kadari qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abada wahai Musa cekaumna nu 10 golongan innala nadkhulaha kami kabehan moal asup ka eta ardal muqaddasa abadan datang ka iraha ge moal bae kami mah madamu fiha salila jelema-jelema nu jarangkung gede teh aya di kota eta di negeri eta kami moal ka ditu datang ka iraha ge moal bae ku mah ulah hese-hese Musa ari mana deuk maksakeun mah ka ditu cak kaomna ieu fadhab anta wa rabbuka maneh bae berangkat ka ditu duaan jeung pangeran perangan habek eta ngomong teu kira-kira Pak eta ngomong nyungkun pohara jasa Musa ai maksa-maksa teh mah tadab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaidun maneh bae Musa berangkat ka ditu jeung nu nita ka maneh pangeran los perang duaan ka ditu inna hauna qaidun kami mah deuk di dieu bae moal perang gideug Kangjeng Nabi Musa masyaallah ieu si kaum ku pohara-pohara Kangjeng Nabi Musa dudunya langsung prihatin hatena kurang kumaha memehna geus dibere nikmat nu sakitu luar biasana dibere nikmat kamonesan ti Gusti Allah anu luar biasa jajaba ku ari teh dibere awak anu sakitu poharana gararagahna jangkungna gedena sedang aya diinstruksikeun titah perang moal semata-mata dititah ku Gusti Allah lamun moal pimenangeun tapi geuninganan geus kapiheulaan ku perjerih geus kapiheulaan ku borangan sieun tadi dinya Kangjeng Nabi Musa prihatin komo meureun mun teu dibere nikmat ieu mah meureunna embung jasa ngahareupan perintah Allah teh urang kuari titah ngazakat sote kapan dibere nikmat ku Gusti Allah lancar usaha tu mantak naon cak Allah ku aing pan sia geus dibere nikmat dimimitina ge dibere lancar usaha sia tak kuari mah geus aya sani soban kaluarkeun eta ta eta make teu daekeun keneh bae komo meureun mun teu dibere cacakan dibere nikmat bungeun keneh bae takos kitu teh kuari dibere nikmat maneh teh ieu teh munggah haji mangan saukur 30 juta 35 juta 40 juta hayang plus mah mungkin 70 juta eta teh maneh pan dibere nikmat sabaraha taun kain sakali bae sia munggah haji tapi teu daek keneh bae buang ka warah itu eta teh insya Yahudian wa insya Yahudian au Nasranian payamut jelema dibere nikmat tapi teu daekeun ka Mekah keneh bae padahal geus disop awas paehna mun teu jadi Yahudi jadi Nasrani eta pan ancaman ti Gusti Allah dibere nikmat heulah ku Gusti Allah teh ya Allah
Wari urang dibere nikmat teh geus teu kahitung nikmat wa ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Dibere sehat, dibere boga mobil, dibere boga motor, pamajikan geus sehat, malah marencana dek nyandung di jeung urang Lampung, mun teu kanyahoan kuno kolot mah. Nah, eta teh apa nikmat tah. Mantak naon gunakeun urang pake ibadah, ngaji. Keur teh ngabesan mah heula ngaji. Yuk gitu pakai ibadah sholat di lembur urang ja urang atuker ku Gusti dibere rada alhamdulillah jelema fakir miskin anu rada kesulitan bantuan nikmat ti Gusti Allah gunakeun ku urang Masya Allah eta Allah teh neuleukeun ka urang gerak urang teh pan dideuleukeun ku Gusti Allah lain dideuleukeun jak memang gerak urang nagena ngagerakeun Gusti Allah. Diberi nikmat telah kaum Kangjeng Nabi Musa ibrak ngomong kos gitu Musa ngomong orang mah kami mah moal ka mana moal nurut ka maneh kajeun teh inggih titahan kami mah teh hayang hayang teh mah tu sia bae ka jeung pangeran los kali itu perang duaan kami mah inah hauna kok irud deui di wae ngomong cek Indonesia eta ngomong lamun dicikupakeun kos kitu tah ngomong cikupak ya Allah ya Allah. Baca Kangjeng Nabi Musa qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi ngadua Kangjeng Nabi Musa qala Kangjeng Nabi Musa rabbi pangeran abdi inni la amliku illa nafsi abdi masanya nabi tengah milik naon kecuali awak abdi wa illa akhi jeung keluar kecuali dulur abdi Nabi Harun wala amliku gairahu tengah milik kasalian abdi jeung Nabi Harun abdi mangan saukur abdi bae jeung dulur abdi jagening kaum abdi mah teu daekeun ngadukung kana perjuangan nu diperintahkeun ku Gusti tidinya ngotot Kangjeng Nabi Musa fa ajbarahum ala taat maksa ka kaumna yakni ka Bani Israil supaya taat dulur ieu mah lain sambarangan parentah Allah ieu moal kumaha hayu urang perang ka ditu weh da gede jeung jangkungna ulah ada jauh na pokoknya ima instruksi ke pangeran kayak gak aya hikmahna yuk urang ka ditu tetep bae embong cak kaumna inna hauna qa'idun kami mandek di dari bae los maneh Musa ka ditu jeung dulur maneh perang duaan apa ka ditu kayak gak aya kabarna ka dieu nah tang ngalecehkeun jasa teh kaum kos itu tang ngalecehkeun jasa masyaallah kos di lembur urang nongtrong dulur ngararaji hayu urang mumpung hirup kene mumpung dibere umur urang ngararaji cak kaum-kaumna teh Allah sia bae ngaji jeung tongtrong leg habak ta tongtrong sarua jeung kitu ngan teu ngomong doang teh urang lembur teh ngomongna karari itu teh ngajebian ta eta teh kos kitu teh ulah kukumaha tenang ngadoa Kangjeng Nabi Musa sakumaha tadi maksa ka kaum kang Bani Israil supaya nuturkeun supaya taat kana perintah Allah tetep bae kaumna babagi maneh-maneh kami maneh-maneh kami cek kaumna Musa kami lain teh nurut kapan kamari mah kami ge nurut ngan ai kieu-kieu teuing mah tita merangan jelema nu jangkung gede ke heula atuh Musa los anjeun bae ka ditu Kangjeng Nabi Musa eleh deet ngadoa ka Gusti Allah fafruq bainana wa bainal qaumil fasikin Gusti jageus dipaksa ku abdi geus diajakan maksimal ku abdi ku cara kumaha bae geus didongkrak ku abdi ku dalil-dalil ku cara-cara abdi tetep bae teu daekeun abdi mayeuna mah menta kieu bae Gusti la fafruq bainana wa bainal qaumil fasikin Gusti misahkeun bae Gusti pisahkeun bainana antara kaula wa bainal qaumil fasikin jeung antara kaum-kaum nu fasik coba hayang nyaho tah nu parasek teh kumaha ieu Kangjeng Nabi Musa ngadoakeun kapan diancam ku Gusti Allah pan maneh mah tugasna ngajak tapi pan ieu haju ngadoakeun kituan Musa ngan diijabah mah diijabah geus teu kuat-kuat teuing mah ngan eta aduh make jeung hayang fafruq bainana wa bainal qaumil fasikin gas ayeuna mah pisahkeun bae Gusti abdi jeung kaum abdi fasikin geus ka ditu pan Kangjeng Nabi urang mah teu pernah ngomong geus kitu
pernah ngadu akos gitu Kanjeng Nabi urang mah diciduhan Kanjeng Nabi urang mah kegeus keluar tidinya kakarak diusap unggal deuk salat subuh diciduhan tenang we Kanjeng Nabi ke diusap unggal deuk salat diciduhan hiji waktu nu nyiduhan Kanjeng Nabi panculak ka mana ieu nyiduhan teh ke muriang apa naon cek cenah teh inu nyiduhan eueuh manta salat subuh teh tuh haju bae panjenengan teh neangan Kanjeng Nabi Muhammad teh neangan nu nyiduhan ka mana urang teh gering muriang bener kula biasa diciduhan istiqomah sa Kanjeng Nabi teh ye haju eueuh ka mana ieu kula teh muriang hampura Muhammad poe ieu mah teu bisa nyiduhan cek cenah teh juga cenah nina ngasana cek Kanjeng Nabi teh be Muhammad diciduhan bae maneh maneh teu naon geus lah walau mah kualima kulantaran diciduhan maneh teu ngalawan kula deuk asup Islam kualima asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadan abduhu wa rasuluh deuk kumaha deui Kanjeng Nabi teu pernah lamun urang keur liwat aya nu nyiduhan goblok beureun sia aing teh nyaho urang bojong tolol meureun sia aing eleh turunan aing ge bojong robak kene goblok geus kakarawat bae encan gelut cadaon huntu geus umplak kakarawat eta kos kitu urang teu leuleuy urang mah teu deudeuh urang mah pugu eta teh sabenerna mah teu nyahoeun pan nyiduhan komumun nyahoeun di Banjar pondok 2 tingkat satingkat 2 tingkat isuk-isuk teh pondok Dararopi bae kitu tah urut peuting teh kopi pan aya keneh di dinya atawa urut kopi peuting teh diucek ku cai panas urutna dek dipiceun ka jandela pas kiai liwat ka dinya kenapa kiai ka dieu eta kiai sugan tangga sugan henteu kukurung we ka dieu kitu tah Masya Allah nyaho-nyaho teh itu nu liwat kena kopi ku sanya ku sia saha itu si jelema di dalam orang kiai atuh lamun urang bojong jadi kiai na goblok aing kiai ye kudu disimbreh ku kopi aing goblok sia diancam sia ku aing murid pantungtuna mah teu beres cara aya hiji pondok pesantren santrinya aya beureun 20 mah di santrina teh sok ngalaan nang kangora disayurkan ku santri gitu dekal anak kain bersih jadi pamalingan kawe meureun teh bubar sia kabeh awas sia ngalah anak kain tolol mereh teu naon henteu bubar santri bubar eueuh santrian Masya Allah ayah Banjar mah paneta lain kos gitu tangkal kalapa kunjana geus dihalalkeun bisi aya santri urang mana bae jeung saha bae haju ngalah ka kalapa ayah teu bebe jadi halal eta pohara jadi kiai teh mantak atuh geus dihalalkeun kitu tuh santri sadaek nah tuh ngan teu dituar doang tangkalna Masya Allah tah eta kiai tuturkeuneun mah kos kitu mantak kula inget bae mantes pesantren di Garut ya deuk pesantren ka mana ulah sakal marum ka ditu bae ka Banjar bae ih hayang ka anu hayang ka ulang geus kadinya bae teu nyaho sasakalana teu nyaho sejarahna kadinya bae santrenna kadinya datang kadinya pan karolot kiaina karolot ngaji bada isya teh diajengan kakak almarhum Batul Muin jilid 2 bismillahirrahmanirrahim santri mayak hes kabeh ban kula mah anyar ji cukup ini berjamaah hes barengnya aya ta nu saurang teh nu saurang atuh geus kitu ngaranna ge santri harare SKB ieu aju mangsi di kadieurieun tah dikaleungeun-leungeunkeun coelan cek kula nanaon atuh budak mangsi dikaleungeun-leungeunkeun bener bae geus bangsa saparapat jam udang cek ieu teh udang pannya kadari karena banget kabeh atuh hari deung kabeh geus ara rondo aja tetep budak maksudnya berarti eta nek nyalahkeun saja bayu nek nyalahkeun saja mun hideung jakunyana keneh mun kitu mah ku urang jeung ku jakunyana eta kitu teh kiaina kolot bebeja meunang 2 bulan teh bah lari pindah beja kiaina geus kolot cilok nyurah tuh kadang didinya bae didinya bae ulah pindah ulah aya yang boga surah ulah geus didinya bae
kata kolot tuh geus nyawa daripada boga surah macam-macam tapi turunan kiai nanaonan ieu mah turunan wali kaditu tak masya Allah. Ayah Banjar teh putra Mama Ilyas teh anu pernah kieu keur jamiahan teng oh ruh Mama Sobari naik ka luhur maot Mama Sobari kita kadeuleun roh kadeuleun ku nya nama pan urang mah atuh boro-boro roh orai gitu kadeuleun roh kadeuleun oh roh naik ka langit maot Mama Sobari ya Allah ya Rabbi roh kadeuleun eta kudu Mama Sobari teh murid Mama Khalil Mama Khalil Bangkalan teh jadi deket jasa nasab ilmuna ka para wali paingan titeh didinya bae orang kos gitu ayah mata tanggal kalapa nu ieu kabeh beusi ku santri di aralaan halal caknya teu kudu bebe jadi bahkan loba empangna pan nya lauk emas geuleuh beusi aya santri nu ngaralauk halal keneh we atuh santri beak kabeh ku santri unggal poe ngalahan lauk guru nanti dijualan doang ka lauk Tadi gua ku soleh nah ieu mah kakarek ngalagori bae goblok sia kadieu sia deuk Haji Amil pada kalahan gori pamalingan sia balik sia atuh balik kabeh santri ngan 15 balik kabeh eta gitu jadi leuleuna pohara madak Imam Abi Yazidil Bustami ditanya ku muridna mama abdi mah rek naros bae saumur hirup ieu nu paling bungah naon 2 ceknya saumur hirup nu paling bungah 2 naon kahiji cenah kula eta keur di masjid datang aya nu nampilin jobret ini cek nu nanya sia nampilin teh nikmat jasa cek jana teh geuna jasa masyaallah nomor kedua kula keur cicing di sisi aya nu nyiduhan blok ka dieu kabeget asana nikmat 2 saumur hirup nu nikmat teh eta sebab didinya lah kula diangkat jadi wali naik derajat teh ketika ditampilin ceger oh iya gerak Allah langsung naik derajat begitu kula sakali deui keur geus manteng ibadah ka Gusti aya nuju duhan juplok bae kula sadar ieu teh gerak Allah langsung bae naik jadi kutub blek eta lah kanikmatan kula urang mah teu nyaho maknana sih di Ciduhan teh atuh nu nyaho nu kadeuleuna atuh silat besi Cibande geus kieu-kieu emang aing geus kebal teu ngalegel jelema. Teh nyaho mana? Lamun nyaho manana mah urang keur dimuriangkeun teh keur deuk diangkat darajat tinggal narimana sadar apa teu sadar. Ditampilin teh gerak Allah teh. Urang teh tinggal narimana bae kumaha mun narimana sadar sasadar-sadarna ieu teh moal semata-mata ditampilin lamun teu digerakeun ku Allah naik derajat urang. Lamun urang hajo ngileuk tolol meureun sia turun derajat urang. Mun urang geus diangkat jadi wali turun, mun encan jadi wali mah merosot tamah tuh. Antak ieu jadi kiai teh nu hesena teh lain maca kitab, lain maca kitab mah gampang. Nu hesena teh tak ketika masyarakat ngomongkeun ka urang. Kiai kos kitu dituturkeun. Ulah kieu ondo tah mah. Tah eta teh narimana urang? Alhamdulillah meureun manan kitu ge eta teh nang gerak Allah aing teh teu bagus beuk naik derajat urang. Tek nah ulah aja awas yang ngomong deui teluh situ. Tak ilmu eta nu hese mah ilmu maca kitab maca kabeh gebara bisa tah ketika di lembur teh aya nu ngahina teng kumaha sikap urang kamana ieu loyogna batin urang masya Allah sedengkeun kabeh jelema dek negakeun agama Allah moal tangkap teh dicoba ku Gusti Allah SD bae ge dicoba dek naik kelas atuh komo ieu pisolihinin piwalieun coba ku Gusti Allah lamun bisa ngulinkeun batin sadar sasadar-sadarna narima naon keputusan ti Gusti Allah urang aing ngadoa mah bisa bae narima teh kitu dan kitu ngaranna ba'dal qada kitu narima ba'dal qada ngeunaheun jasa ta doa ti Kangjeng Nabi teh supaya bisa narima sabada diputus ku Gusti Allah ulah ngarasula
eta ngadoa mah ngeunaheun jasa teh, tapi ketika praktekna coba tah ketika dikodokeun ku Gusti Allah gering, dikodokeun ku Gusti Allah loba nu ngomongkeun, dikodokeun ku Gusti Allah teh aya nu nyatruan kumaha sikap urang tek eta nu hese na deuk naik pangkat teh kos kitu. Di Kanjeng Nabi Musa ngadoa Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Gusti, geus jawara pan Kanjeng Nabi Musa mah mantap doa lagi kos kieu. Atuh dah Kanjeng Nabi Musa mah terkenal jasa. Jadi lantaran boga lawan Firaun, jadinya nama luar biasa ieu. Nya Kanjeng Nabi nya Rasulnya jadi jawara. Ieu na ge teu kecekel kuduan nya. Gede. Sebab lawan Firaun, Pak. Mantap ngomong lagi capetan Kanjeng Nabi Musa mah. Jelema tangkas gagah sebab disesuaikan jeung lawan. Kanjeng Nabi urang mah leuleuy jaahan deudeuhan asihan boro-boro kanu bager kanu teu bager ge boro-boro kanu nurut kanu teu nurut ge masih keneh didoakeun keneh bae. Masyaallah alhamdulillah urang boga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu di mana engke hudang teh lain mikiran sorangan ummati umat kula mana hudang ti kuburan teh nya mah henteu mikiran sorangan nabi-nabi nu sajen mah kumaha aing ye kumaha aing nya mah hudang lain nya ummati mana umat kula nu pangeulana ditanyakeun ku nyana ayeuna Jibril cek ieu mana Jibril malaikat Jibril aya datang ka dinya aya naon cak Kanjeng Nabi Abu Bakar mana Sayyidina Abu Bakar Umar mana Utsman mana Ali mana tak ditanyakeun maksudnya adalah iya umat gerak tulungan hayu gerak kamu ada mikiran umat pan pohara jasa mata rugi lamun kuari teu loba maca sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rugi jasa lantaran teu kadeure sinarna lamun urang sering maca sholawat mah kadeule tuh urang Cikupa tuh sering maca sholawat tuh kan budak tuh bagus maca sholawatna ya kurang yang naik pangkat adalah Kanjeng Nabi ya Allah metegi ngadoana pohara Kanjeng Nabi Musa lantaran jawara aju boga lawan Firaun menang jeung Firaun teh ieu kaum lah kuari buang kawara teu nurut kana instruksi ti Gusti Allah nu disampaikan ku Kanjeng Nabi Musa alaihi salam tah geus bangkawara aja saya tepan ngomong wah tah geus kieu bae babai cak kaomna tuh ayeuna mah lah cak kaomna ieu idab anta anjeun bae Musa warabbuka jeung pangeran anjeun kaditu pakotilah hauna inna hauna qain perang maneh duaan kami mah deuk cicing bae di dieu pan eta ngomong lain lalagaan nyungkun anu pohara jasa ngajebian anu pohara jasa sia kaditu nanti Kanjeng Nabi Musa setelah maksa supaya taat tetep bae taat ngadoa fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin Gusti pisahkeun antara abdi jeung kaum buang kawar para rasek pisahkeun hayang nyaho coba tungtungna beakan amat Musa cek Gusti Allah tengah doa ai geus eta nurut Musa beakan abah ye tapi ku Allah diijabah qala fa inna muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fa innaha cek Gusti Allah qala ta'ala lahu ngajawaban doa Kanjeng Nabi Musa fa innaha sanyana Abdul Muqaddasah yakni Palestina Syria terus ka ditu muharramatun alaihim diharamkeun ka Bani Israil nu bangkawara ka pasikin kudu arah asupnya na kadinya moal bisa asup antepkeun bae 40 sanatan 40 tahun nya moal bisa asup kadinya antepkeun Musa 40 tahun yatihuna yata'ayyar bakal dibere bingung bae kaditu moal bisa balik ke moal bisa muncak urang mah yatihuna teh kasarung cek bahasa wetan mah di urang mah kasarung teh artina kata limbang kadinya deui tayo kos potongan bapak kata limbang kadinya deui kana kolot deui kata limbang ngaranna eta mun nyaho kata limbang eta kasarung cek bahasa priangan mah kasarung kata limbang bingung kadinya deui liwat kadinya deui ta eta teh bakalna kos kitu dalekeun Musa lantaran maneh geus ngadoa fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin ku kaula eta kaum nu buang
bakal dibere ka sarung Katalimbang balik moal bisa kali itu moal bisa 40 tahun. Katalimbang 40 tahun. Ge Abu Nawas pas perapatan Katalimbang. Kumaha Abu Nawas? Tenang, aya kena cara. Kumaha carana panon lain. Kumaha tuh carana make hitung-hitungan lain. Kumaha porosot jeung calana sia. Pan, peler sia nu gede mana? Abu Nawas mah aya deui bae. Pan, tah nu gede mun kakaler berarti urang kakaler. Nu bener ya bener aing mah. Porosotkeun. Nah ieu gedean belah kakaler yuk. Cak nyana teh ieu hitung-hitungan di mana ya Koski? Lahir Abu Nawas atuh kadir. Mantap urangnya gitu, lamun set bae ka sarung atau Katalimbang cekel peler, nu mana ye nu rada gede. Ai pas kabeneran urang nyekel nu babaturan burut, ieu nu gede mah. Ya Allah, aya beda Abu Nawas. Dah ieu فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون filat bakal bingung nyana bakal kasarung nyana dirinya Katalimbang bolak-balik dirinya bae eta teh kira-kira Katalimbang na teh adalah 40 sanah 40 tahun bener bae eta cek Gusti Allah fala ta'sa 'alal qaumil fasiqin Musa fala ta'sa ulah putus asa anjeun, ulah prihatin anjeun terhadap kaum-kaum anu fasik. Geus ulah dipikiran. Maneh ibadah ka kaula ajak umat anu nurut. Jelema-jelema anu teu nurut ka anjeun nu fasik fala tasa. Ulah dipikiran atapkeun. Konsep ieu. Urang ge kitu ajakan masyarakat sekali dua kali. Hayu sing leuleuy ajakan. Geus bener-bener buang kawarah. Kita ulah main bae. Kita ulah ngadu kotok bae. Malah mah kiai nage dititang adu kotok deui. Ayo kiai ka dieu, hayang nyaho ieu, paleh heula ieu kolong. Hayang naon paleh? Paleh mah di kieu ge diseket-seket heula. Hayo paleh heula. Kiai na dititang, pan eta bangkawarah jasa. Kiai teh titang adu kotok, ditungtung mun teu awas digolok ieu sia. Tadi hiji tempat mah pan kos kitu eta, tinggal kiai bae atuh. Kebal-kebal haju kiai na ge resepan. Teh ieu keur carita dakwah. Nah, ieu konsep fala ta'sa 'alal qaumil fasik. Ulah bingung ku sebab kaum fasik. Ulah putus asa ku sebab kaum anu fasik. Maneh bae. Yuk menuju ka Gusti Allah. Nu nuturkeun aja, nu teu nuturkeun. Urang kos ngabangun masjid. Ngabangun masjid teh engke ge aya bae nu kernak-kernik ngomong teu pararuguh di lembur teh. Ngabangun mushola kitu keneh. Encan kabadanan mah komo eta teh ulah didengikeun jelema hiji ulah geus kajen fala ta'sa 'alal qaumil fasiqin nu hiji fasik antepkeun urang mah terus bae kegenya ku galedeg ge artina maknana engke makna kos ku galedeg kumaha alum engke ge antepkeun lain urang-urang bae ngabangun jadi titah ku Allah ieu sakawasana samampuhna ke jelema nu nantangan nu ngomong macem-macem teh deleukeun sebab hakikatna mah lain ka kiai berarti nyana anti ka Gusti Allah asal geus anti ka Gusti Allah nentak ka Gusti Allah tinggal dideleukeun bae tah ieu fala ta'sa 'alal qaumil fasik berarti nyana teu ngadukung kana siar-siar agama Allah antepkeun deleukeun coba hayang nyaho tungtungna mah pararah ieu kabeh atuh pararah nyana pae nu ngabangun ge pahieu ngan ke di akhirat da bakal kaleuleuh jeung ka tempat da ieu keur leuleutikannana belah dieuna nyeun pondok pesantren teh kadeuleuna bakal kudu didukung bae tungtungna mah mitohana bae ngalawan mitoh acak mitohana dek nyeun pondok mah di dieu bae ye ceng di dieu ye geus di dieu ye geus alhamdulillah kana abah umat aja sia teh atuh pan salaki anak abah geus ane teh anak abah teh sia anak abah geus di dieu tah geus ngariung diajak sakali doang teu kaajak ka mitoha diusir bae kitu bae ngiran teh ieu tolol teh budak didinya giliran kuari bae ai teu diajak ka padahal ngariung teu diajak sakali mitohana eta Masya Allah ngajang hilek bae ieu kunaon abah orangan teu diajak ngariung pada teh aya tadi lembur tah mitoha teu diajak ngariung bae ngajang hilek tah eta kos kitu Masya Allah dibere berkat ya dipiceun berkat
berikutnya teh aya abah tadi ajak nih beri berkat bae dibalakeun ka imahna buang berkat yang mau sia tah loh cang sia eta ngajang hilekna luar biasa diusir teuing sia rek ke pasantren mah lo bari tah eta teh mitoha bae kos kitu Masya Allah aya nu jeung kolot sorangan dibiayaan dipasantrenkeun ku kolotna dipale-pale ku kolotna dikawinkeun ku kolotna dipernahkeun nyeun pondok ku kolotna kuari geus aya nu ngaji kitu boga santri aya lah 10 20 mah eta kolotna gajang hilek bae teu resepeun ka anak parkeur ieu mah santri geunang saha nang eta teh ka kawasan Allah mah kos itu kolot geus ini bener menyeun pasantren mah itu teu ngahormat saeutik doang tah eta kos kitu tah ieu pagawean syiar agama Allah teh kos kitu hese jasa ka endek maju teh tah konsep fala ta'sa 'alal qaumil fasiqin geus ulah ditolerir jelema-jelema fasik mantep urang bae coba ge make konsep ieu insyaallah nurutan konsep Kangjeng Nabi Musa alaihi langsung ti Gusti Allah subhanahu wa ta'ala gas kalimat tenang Musa fala ta'sa 'alal qaumil fasiqin bener baik eta begitu Kangjeng Nabi Musa menang jawaban diantep ku Kangjeng Nabi Musa eta kaumna didinya tadi jurang ti kebingungan kasaru urang ka mana dek balik ye caknya yuk urang baralik ayo orang balik Kangjeng Nabi Musa jeung Kangjeng Nabi Harumna kemudiannya nama atuh cicing bae duaan ngajauhan ti kaum eta berangkat ningali daerah Ardul Muqaddasah ieu kaum teh ayo orang balik berangkat balik ka dieu ya berangkat mimiti ba'da maghrib kunaon subuh aya di dinya deui cing pan urang aya di dieu deui salah ya ganti pemimpin siap kamana ya balik orang kaditu tuh parahna kaditu ih jalan kaditu kajian kukungnya ya berangkat tas subuh maghrib aya dirinya deh gitu bae 40 tahun coba eta kakawasaan Gusti Allah mah endek nyarungkeun jelema endek ngabingungkeun jelema endek ngitu ngabalingerkeun jelema eta teh kapan daerah anu biasa sabenerna mah ye ka dieu balik mah cek saurang teh berangkat hayu tuturkeun sedengkeun jelemana 600.000 sitamiati alpin berangkat hayu da berangkat kabeh 600.000 wah ieu jalan nu bener mah oh bener cenah ieu ka dieu ieu kunaon tuh berangkat isuk-isuk maghrib aya di dinya deui itu balik ka dieu sia si gara-garana ini itu teh aturan mah bengkol kakak tuh kurang kakek ya ayo balik lagi iya bener mah ayo berangkat aja sih jadi pemimpin asal berangkat isuk-isuk maghrib pada ka dia deui ini orang pekan di dia bae kurang ya eta 40 tahun eta kikituan 40 tahun Masya Allah nah iyalah yatihuna il ardi bingungnya ada dirinya 40 tahun terus-terusan di mana berangkat isuk-isuk sore aya didinya di berangkat sore isuk-isuk aya didinya hatan qorodo marah-marah teu kararuat atuh paeh mulai bisa tahun geus aya nu paeh 1 2 3 4 datang ka 20 tahun para raeh teu kuat tapi tetep nyana berusaha de keluar tidinya ugal paeh berangkat bedek balik maksudna ke kadinya deui ke paeh aya ke berangkat ti ka dieu meureun balik beuyeuh ka dieu brong ke ka ditu sore mah aya di dinya deui nu paeh deui ayo 600.000 teh ya hatan qorodu kulhum para raeh kabehan illa man lam yablugil isrid kecuali jelema nu can nepi kana umur 20 tahun. Tanu umur 20 tahun mah ke bawah ta eta mah disalametkeun ku Gusti Allah henteu maot. Nu maot mah ti 20 tahun ka luhur. Yang pantes ya aki-aki mah paeh ge atuh. 20 tahun ka handap ku Gusti Allah can dimaotan. Jumlahna 600.000 600.000 untuk wama Harun wa Musa fitih Kangjeng Nabi Musa sareng Kangjeng Nabi Harun maot dirinya di jurang tih
Kangjeng Nabi Musa maut didinya, Kangjeng Nabi Harun ge maut didinya, maka jurang teh rahmatan lahuma jadi rahmat ka Kangjeng Nabi Musa jeung Kangjeng Nabi Harun, wa azaban liulaika jadi siksa pikeun kaum-kaum nu pararase kabeh mah. Didinya blek pararae kabeh 40 tahun bulak-balik jadi siksa ku Gusti Allah. Masya Allah mantep Kangjeng Nabi Musa mengadoa ka Gusti, doana ayudniahum minal ardil muqaddasah ramyatan bihajarin. Gusti abdi mah mun maot nyuhunkeun bae sabalangan bae ta kadinya tah ka Palestina. Sabalangan teh memehna lah deket berarti mentak diijabah ku Gusti Allah. Jadinya langsung Kangjeng Nabi Musa dipanggil. Dongeng dipanggil nandusa kumaha didongengkeun teh jol Kangjeng Nabi ekang malaikat Jibril alaihi salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mananta ana Jibril. Naon Jibril gade. Hebat jasa Kangjeng Nabi mah ka Jibril teh tenang we. Iya instruksi ti Gusti Allah mal qabal deui kana. Oh masalah maot penting di dia deket ka ditu nya. Ardal Muqaddasah saya pamitan deh kileleyan ke paprok we ke geus bae kami ngalusa didinya saminggu kemudian datang malakal maut diutus ku Gusti Allah. Waalaikumsalam. Ananda ana Israil malakal maut non gede tugas kula nyebutnya embung jagain ya Allah kalau embung wakapai gitu. Cakang malakal maut kiamat sih jadi serius ieu mah kula mah tugas embung jagan itu mau bakal apa gitu canggeuk aing pae cek malakal maut kula mah tugas tugas bejakeun ka ditu embung maka kitu laporkeun nu ngaran Musa moal wakayang pae bejakeun cek malakal maut aing kumaha ieu bejakeun ka ditu aing bisa carekan cara ku Allah ieu. Ngadoa Kangjeng na eta malakal Gusti hamba Gusti. Ngaran Musa teh nabi Gusti, rasul Gusti diinstruksikan maot pae embungeun ja. Kudu kumaha kula mah bisi kasalah embungeun. Kumaha tah Gusti? Hai embungeun mah bejakeun bae. Ya, dibere umur panjang gitu. Tendeunkeun dampal leungeunna ka sapi. Tah eta bulu sapi anu karungkup ku dampal leungeunna eta adalah umur panjang Musa bejakeun sakitu bere umurna datang deui Assalamualaikum nyambut nyawanya lain nambahan nambahan geus lapor ka Gusti Allah jamahan sakumaha cenah hayangna sakumaha mung 2 tahun mah panjang cak Gusti Allah hayang panjang umur masalah dampal leungeun tendeunkeun ka sapi ka nyeplek tah eta bulu sapi anu karungkup ku dampal leungeun anjeun eta umur maneh sakitu atuh loba meureun mah ribuan tahun heuh sakitu lamun geus beak mah paeh keneh bae jadi paeh keneh keneh mah kuari mah engke paeh kuari paeh asal menang ridho Allah geus ridhoeun kan ridhoeun geus kuari bae nu bener ieu beusi ngamuk engke pan ngamuk bae bener Kangjeng Nabi mah moal ngamuk moal geus ridho jasa ieu kuari ridho pan kamari hayang atuh tah mah hayang panjang umur bae heulanan pikiran ngan ai panjangna ribuan tahun engke bakal paeh-paeh keneh balik naon kirinya ngising di dinya kuari bae geus di dieu tah ieu hayang saromyah minal ardil muqaddasah sabalangan ka ardil muqaddasah geus di dieu cukup di dieu deukeut berbaring Kangjeng Nabi Musa langsung dicabut nyawa Kangjeng Nabi Musa jeung geri oreng ngomongnya nama dicabut nyawa ngeri itu sudah kata geri cek lagi geri jasa aduh Masya Allah lalaunan atuh hari ieu cek ieu teh panglalaun aya waduh leuwih laun ti kieu cek eta lalakon Kangjeng Nabi Musa mah kos kitu teh nah itu tahun dah Masya Allah kenapa hara ya mah
Oh, saya cabut Allah Allah Allah. Amanatnya nak ka kaumna ka kangjeng Nabi kanu sejen-sejena ka kaum ka Yusa di mana kuring maut dirinya kuring kubur. Hampir kitu Nabi makos kangjeng Nabi urang di mana kuring maut dirinya kuring kubur. Mantap mautna di bumi Siti Aisyah jadi kubur dan tak kangjeng Nabi urang ge di tempat maut didinya dikubur. Ieu kangjeng Nabi Musa didinya dikuburna urusan biasa terus salaten dikubur didinya. Nah maka peti kanjeng Nabi Musa peti nolol tah sekitar bangsa 20 cm baheula lama 20 cm eta teh diurugan di zaman kanjeng Nabi Musa na diurugan ngan ku Gusti Allah supaya kanyahoan eta taneuna asa diurugan eueuh deui luhurna 20 cm jadi katingali deui ke diurugan deui ku masyarakat ieu kaon kuburan kanjeng Nabi Musa di zarahan biasa ke kebal seminggu 2 minggu eueuh deui tanda tetep petina kadeulean bae teu bisa teu kadeulean sebab ieu mah jawara supaya nyata kadeuleu tapi didongkel mah didongkel dek dikajerokeun teu bisa ini tutupan taneuhna nyingrai deui coba urang gali ku ari mah dikandapkeun teu kadongkel doser potong bae datang ke kuari nyana mata ieu jalan set menuju Palestina ti disebutna ta eta didinya aya kuburanna sisi jalan jadi urang lamun darah di mobil bae kadeulean kuburan kanjeng Nabi Musa teh sisi jalan eta nolol kuari sekitar sakieu ta petina eta teh geus digali dikandapkeun teu bisa ditutupan kuari nyingrai deui jadi kuari kadeuleu bae ke lamun urang lamun kuari kukula kali itu ilu ge bukan darah ka kanjeng Nabi Musa kuburan sisi jalan jadi orang di mobil baik katingali nah set cara pasti belah katu katingali tak eta kuburan kanjeng Nabi Musa gitulah makom kanjeng Nabi Musa sampai ka ayeuna ge eta ditutupan nyingrai deui digali kana teu bisa doser dek dipindahkeun dek dikondisikan kuburan kanjeng Nabi Musa ulah di sisi jalan tetep bae teu bisa didinya bae datang ka kuari. Itulah kuburan kanjeng Nabi Musa alaihi salam beres jelema nu 40 tahun didinya bulat balik kadinya bae pae kemudian kanjeng Nabi Musa na maut termasuk kanjeng Nabi Harun mah belah kitu ti kanjeng Nabi Musa sekitar 10 meter kadinya ta eta teh biasa kanjeng Nabi Harun mah kahandap biasa teu nyingrai teh naon malah cak sariwayat mah eta teh geus dipindahkeun ka dieu ka Yaman tapi cak sariwayat mah henteu aya nu ngaku di Yaman kuburan kanjeng Nabi Harun cak sariwayat di Yaman dihijikeun kanjeng Nabi Daud kanjeng Nabi Hud kanjeng Nabi Harun di Yaman aya perkuburan para nabi-nabi eta adalah di Yaman mantak orang Amerika sieun ka Yaman mah sebab pernah dideteksi ku Amerika di Yaman teh loba di jero taneuh nu keur galalikir bae iya di jero taneuh bae kitiran bae cak urang Amerika nanaonan eta la ilaha illallah sieun teh ya negara leutik tapi dipake ka sieun Indonesia mah dipake ka hayang jasa ku Amerika nu mantak dicumbu Indonesia mah dicumbu ieu teh ieu nu didahar ku urang jeung nu dibawa ka Amerika hampir bagi dua bahkan leuwihan nu dibawa ka Amerika ieu teh nu didahar ku bangsa Indonesia jeung nu dibawaan ka Amerika teh lobaan nu dibawaan ka ditu nyeri hate urang lamun nyaho mah pan bisa kitu atuh nu di luhurna babagi tah asal aman bae asal aman bae masyaallah mandak makin jadi presiden makin nikmat luar nikmat eta kos kitu ti sisi gigir lah gaji presiden mah sabaraha duit tapi ti sisi gigirna luar biasa. Itulah keayaan Indonesia dipakai ka bongbro jeung dipakai ka bita ku subur-suburna Indonesia urang lamun hayang nyaho ka jeroan Indonesia mun urang tek jadi menteri nyaho bakal horeng kieu Indonesia ya ai jadi gubernur ge nyaho ngan can berdaya ai lain di lokasi nama tapi lamun di lokasina sarua gubernur oge tapi Yaman dipakai kasieun lantaran di didalah perkuburan para nabi para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala tapi di Indonesia gen teh tetap dipakai kasieun sieun di Indonesia ge teh nu dipakai kasieun teh Islam ortodok Islam salaf
minta kuari di modernkan supaya rapuh lain sistem modern anu salah sistem modern mah luar biasa hebatna pendidikan jadi maju cuman asal diskos gitu bae rapuh dibeli ku duit asal nu dikaharepkeunana dunya geus bae handap. Nah, kabelah dieuna terus serangan anu luar biasa kaharepna mah wallahu a'lam kumaha meureun ke agama di Indonesia. Kuari keur meujeuna diacak-acak asa kieu asa kitu teu meunang salah nanya kuari ge. Nah ieu kaharepna mah wallahu a'lam bakal kumaha meureun. Tah tidinya wa nubi'a Yusa ba'dal arba'in sabada 40 tahun diangkat jadi nabi Kangjeng Nabi Yusa alaihis salam angkat jadi nabi perintahkeun ku Gusti Allah supaya merangan kaum Jabarin anu jarangkung gede teh. Nah ieu lalakonna Kangjeng Nabi Yusa berangkat jeung kaumna nu dua kabilah teh Yusa bin Nun jeung Kalib ya berangkat bebarengan jeung Israel Bani Israel anu patuh tadi merangan kaum Jabarin tidinya taktik perang anu luar biasa. Ternyata begitu di perangan teh bener tanagaan sakitu jangkung gede dage eleh eta ku Kangjeng Nabi Yusa jeung kaumna poe eta poe Jumat hari teh lantaran serangan dahsyat luar biasa perang ka magriban. Lamun ieu eureun bahaya can tuntas perang eta mata poe ku Gusti Allah mata poe di stop heula ka malaikat stop eureun heula sajam ulah kasurup eta malaikat nu nyekelan mata poe geus kieu berat sajam tak Gusti Allah kena tuntas heula perang tuntas sajam tek beres eleh kaum Jabarin kakara geus berangkatkeun diberangkatkeun deui. Jadi sejarahna seumur dunia ieu teu pernah panon poe di stop ku Gusti Allah kecuali ke waktu peperangan Nabi Yusa ngalawan kaum Jabarin lantaran kandas waktu kurang sajam eta panon poe di stop sajam. Masya Allah asal lalagaan nyetop panon poe kira-kira eta saja mawukibat lahu syamsu sa'atan hatta faraga min kita lihat sehingga selesai perang ngelawan kaum Jabarin. Masya Allah mandak diriwayatkan Imam Ahmad dina musnada kana hadis inna syamsa lam tuhbas ala basharin. Aya hadis tu diriwayatkan ku Imam Ahmad bahasana kieu inna syamsa lam tuhbas ala basharin sanjana manusia teu pernah disengker teu pernah ditahan terhadap manusia mana bae illa liusa kecuali pernah ditahan sajam pikeun Kangjeng Nabi Musa layali sara ila Baitul Muqaddas dina peutingan berangkat menuju Baitul Muqaddas. Ya Allah ya Rabbi tinggal urang nyaritakeun watsu alaihim naba abnai Adam urang dongeng putra Kangjeng Nabi Adam alaihis dalam ngaran Habil nungaran Qabil kumaha engke dongengna minggu hareup insyaallah wallahu a'lam.